Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para wargi kaum dangu sadayana. Urang patepang deui dina acara dongeng Sunda anu diserat ku pangarsana Yosef Iskandar anu nyerat judul nyaeta Putri Subanglarang. Kituna hayu urang gancang padarbae ieu carita teh. Namun satacana tong hilap kepala wargi sadayana, mangga supados di subscribe heula channel YouTube-na, supados tiasa ngupingkeun teras kumaha sambunganana ieu carita. Anu parantos subscribe, hatur nuhun pisan tong hilap dipencet tombol like sareng di komen, oge di share atanapi dibagikeunnya dongengna. Prungah. Katempona teh anom bangun nunguyung paman mah milu hariwang mending gerawak cakeun nya naon nu dipiangen ceuk paman lengser basa peutingan memeh sare di pamondokan. Pamana rasa ukur ngareret tuluy namah mencrong lalangit bari nangkarak dibantal ku dua leungeuna nu di nu dipatumpang tindihkeun. Kami aya karep neuleuman Islam paman jeung pamanah rasa baru nya naon nu dipalar anom loba paman nya naon atuh nu teu nyampak dina ageman urang. Paman lengser heraneun. Unggal ageman pasti aya leuwihna ari butuh leuwihna mah teu kudu diteuleuman atuh. Kaangan bae leleberanana anom jeuk paman lengser bari seuri. Rek kumaha nyaho jeroanana mun urang ukur neuteupeu naon leulimpasanana paman. Jadi anom aya karep asup Islam. Islam paman Islam. Pamana rasa teu nembal. Mun anom boga karep kitu nya paman teu sanggup marengan. Nah. Paman mah moal kabengbat ku kingkilaban anom. Moal pati-pati hiang karuhun nyeun purbatis di Purbajati mun karuhan karahayuanana. Naon? Lamun teu karuhan karahayuanana. Jol Hindu, jol Buddha, tiba heula ge tara kabawa sakaba-kaba. Komo deui Islam nu kawilang anyar. Keur paman sapamaneun najan didungkar ku halu tujuh moal rek pitilueun jeuk paman lengser daria pisan. Tapi kami kacida katajina kunu kungsi ka Bandungan di Pondok Kuro jeuk pamanah rasa humandeuan. Seteh teuing ari kataji ku bentang pasantren mah ulah soteh. Napa mah nyarita teh bet sanggeuna-sanggeuna. Pamarah rasa nyerang. Pun saapun anom, nyarita kitu sote awahing ku ngarasa deket jeung diri anom, hampura we atuh anom. Paman lengser ruas kareureuhnakeun. Menjadi pikiran, kumaha sangkan kami bisa tepung lawung jeung Nyai Subanglarang? Tuh geuning, keureunan bebenjon teh di Purwakalih. Paman lengser ngarenjag tepi ka cengkatna. Anom? Udah paman masuk nyaritan lain-lain kawas lain kolot. Jeuk pamanah rasa bari tuluy diu. Pun saapun anom, ampura paman anom. Jeuk paman lengser bari sumujud nyembah onggeng-onggengan. Hayang tepung sote hayang nanyakeun kunaon Nyai Subanglarang bet bisa asup Islam. Jeuk pamanah rasa bari kurawet. Paman lengser unggut-unggutan ngaheuhan. Nu bingung, nah kami kudu waleh. Waleh kumaha anom? Paman lengser geumpeur. Waleh yen kami teh sewu Prabu Dewa Niskala, yen kami teh incu Hyang Maha Prabu Wastu Kancana, yen kami teh minantu Ki Gedeng Sinang Kasih, yen kami teh alona Ki Gedeng Tapa, yen kami teh kaitung kapilanceukna Nyai Subanglarang.
Ulah anom ulah. Paman lengser megatan. Nah, apa anom teh yang lulus tapa di nagara? Embal paman lengser. Kudu kumaha tuh? Sakumaha nu dipiangan monggaran ku anom kudu bisa nyumput dino caang. Tapi kami bakal nonggerak lamun nyumputna di pondok kuro paman. Susah tuh hari itu mah. Nu mata kami aya maksud neuleuman leuwih jero ngeunaan Islam di pondok kuro paman. Anom rek api-api jadi santrina. Nah, kira-kira moal nanaon? Tangtuna naon anom? Kumaha atuh lantipna? Kumaha mun anom moal lehen sabenerna anom teh ngan hayang nyaungkul sabab kalungguhan anom geus satata jeung purohita. Pamanah rasa ngahuleng. Moal disangka ngaduanan. Kana kitu anom? Kumaha upama nganjang naka pondok kuro teh henteu ngan sejamin dulu rungkul tapi bari jeung ngabantuan sakur kahirupan di eta pondok. Maksudna kumaha? Muka pireng si Ahmad butuh kuwaragan pikeun ngawangun pondok kuro sangkan leuwih badag tur leuwih agreng. Ari urang boga cepeng di mana? Apan kami teh Prabu Anom paman? Poho. Jadi kudu balik heula kasih nang kasih. Kudu paman we nu balik heula mah mawala layang ti kami sakalian pangalongokeun pamanjikan bisi keur kakandungan lamun hapakeneh bae nya kami moal ka balik paman kudu buru-buru balik deui ka dieu ulah lengoh kabeh cepeng hasil kesang kami nu dipihapekeun di mitoh abawa ari si Nyai moal ditinggalan moal butuhkeun paman iraha paman kudu miang mun kayang ayeuna keneh. Tunduh atuh anom. Tonggong si putih leuwih hipu batanu dihesan ku urang ayeuna. Taya hadena lamun mumpang. Tekung si ngusap birit. Paman lengser kaluar ti pangkeng pamondokanana teu kaburu pamit-pamit acan. Jadi dia can kayang asup Islam kisuno. Jeuk Syekh Ahmad basa dianjangan ku paman harasa. Nunyang karukna angen-angen nu ngamalir dina ieu getih. Masih natrat purbatisti purbajati Sunda ki panghulu. Embal paman harasa kalawan jujur. Anak itu mah dia teh lain turunan jalma jore-jore kisuno. Jeuk Syekh Ahmad penasaran. Kabeh jalma nya kabeh jalma ge turunan anu mulia sarua diciptakeun ku Hyang Sedani Skala. Embal pamanah rasa tandes. Beulas temen ieu jalma. Jeukna jero pikir Syekh Ahmad. Jorelat aya owengan ngejorelatna pikir Syekh Ahmad. Kumaha mun dia neangan bukti kunaon nu tadina ngageman-ageman karuhun ayeuna arasuk Islam. Asal jalma nu diasongkeun ku dia lain jalma nu Islam na kagok, tapi kudu bener-bener geus hatam. Jeuk pamanah rasa. Huleng si Ahmad ngahuleng salila-lila. Mikiran santri nu pipanteseun bisa nyang hareupan semahna nu mantangul. Jorelatna pikirna ngajorelat beungeut Nyai Subang Larang. Sanggup mun dia nya ngareupan Nyai Subang Larang? Nah, abet ngasongkeun awewe. Nah, ageman dia teu nyarek mun lalaki model kami disangareupan ku awewe santri. Gumantung naon nu bakal dicaritakeun ku dia? Embal Syekh Ahmad. Sabab sakirana bakal ngarempak palanggeran Islam, eta santri awewe teh bakal buru-buru nyingkah. Segari kitu mah, ceuk pamanah rasa. Nyimas. Syekh Ahmad gegentraan bari ngalieuk ka lebah dapur. Nun, tembal awewe nu ngaranna Nyimas Norojo. Aya naon, Ama? Pangneangkeun Umi Kalsum, pangneangkeun Teteh Subang Larang. Ceuk Syekh Ahmad, buruk kaitu. Seug, ceuk Nyimas bari tuluy guragiru lompat muru lawang dapur.
Si bungsu tatek isilah ngaran lengkep nama Nyimas Kadaton. Jeuk Syekh Ahmad. Bisabaraha taun umurna Ki Panghulu? Jeuk pamanah rasa. Karake 11 taun kisuno. Tembal Syekh Ahmad sebut guntreng kitu nu diteang Norojo. Cindung Paul nung naon nengkas jeung warna kulitna nulir humut. Kabaya panjangna nu logor, sutra bodas nu sisianana disulam benang-benang biru nila. Sinjangna hideung bangbara, ukur tembong memuncanganana harempoy emok kencaeun Syekh Ahmad. Ye, dulur urang teh ngaranna Ki Sunu. Lembur pamatuhanana ti Sinangkasi jeuk Syekh Ahmad. Baru di Sinangkasi jeuk Nyai Subang Larang bari neuteup ka pamanah rasa. Pamanah rasa unggeuk bari dibarengan imut. Lebah mana Sinangkasihna jeuk Nyai Subang Larang. Nah, Nyai kungsi kitu ka Sinangkasi? Pamanah rasa malik nanya. Teu ari kungsi mah ngan ceuk Rama cenah nu nyekel ka kawasan di Sinangkasi teh uwak kami. Embal Nyai Subang Larang. Pamanah rasa unggut-unggutan. Malah teteh ambet kasih mah kungsi nganjang ka kami harita basa milu balayar jeung Rama nyimpang heula. Kitu ge harita masih kene papada buda. Jeuk Nyai Subang Larang kalawan jentrek. Pamanah rasa memehan teu kuat nyang hareupanana. Hese pisan rek nyumputkeun semu. Dadana ngaguruh biwirna asa diwengku. Syekh Ahmad ngarasa regreg saliwat getang tulalaki gagah urang Sinangkasih. Moal mige. Komo deui mun seug nu dipadungdengkeunana geunaan eusining Islam. Ki Sunu, wayahna ku kami ditinggalkeun heula, kami rek ngaroris kobong nu keur didangdanan. Jeuk Syekh Ahmad bari tuluy nangtung. Pamanah rasa beki geumpeur teu nembal. Beureum teu nembal hideung ukur coloho. Sangareup anula Nyai, jeuk Syekh Ahmad bari tuluy turun nincak hambalan tangga turun ka buruan hareup. Ti mendi picaritaeun ti mana pipasinieun, pamanah rasa bingung nu aya. Tapi apanan dirina teh teureuh Ratu Putra Prabu. Asa piraku kateter jajaten. Bari nyacapkeun jampe pamake nu kungsi diajarkeun ku Purohita, lah-lahan nanya ka Nyi Subang Larang. Nyai teh seueu salah saurang prabu nuku kitu nuku paluruhku kami. Nu jadi kapanasaran naha asup Islam. Asup Islam teh karep Rama atawa karep sorangan? Memeh ngajawab, Nyai Subang Larang nyurang heula neuteup seukeut lalaki gagah nu sila hareupeunana. Akimah Prabu Astu Kancana almarhum teu kungsi nyarek kulawarga kadaton kawali nu asup Islam ka asup Haji Purwagaluh. Embal Nyai Subang Larang. Nu jadi pangrujung pangnadia asup Islam? Jeuk pamanah rasa. Kabeh manusia dina panalingaan Gusti Allah sarua eueuh cacah eueuh menak kumantung kana amalna masing-masing. Saha ari Gusti Allah teh Nyai? Di urang mah disebutna hiang sedani skala. Naon bedana Gusti Allah jeung hiang sedani skala? Bisa jadi eta-eta keneh ngan beda sebutan nungkul. Nah hanya milih Gusti Allah mun tetela sarua jeung hiang sedani skala. Tangtu aya leuwihna. Gusti Allah ngawahyukeun firman-firmanna ngaliwatan malaikat Jibril ditepikeun ka Kanjeng Rasul Agung Muhammad. Jentre parentahna, kaharti cegahanana sarta lengkep dina ngatur kahirupan manusia nu dijanggelekeun dina kitab suci Al-Qur'an. Mun urang bisa ngajalankeun kabeh nu diparentah ku Gusti Allah, artina urang bakal selamat dunia akhirat. Jeuk Nyai Subang Larang kalawan tandes. Pamanah rasa melengek teu bisa lemek. Katambah-tambah loba kekecapan Nyai Subang Larang nu teu kaharti.
Wahyu Firman Malaikat Rasul Agung Muhammad, Kitab Suci Salamet jeung Akhirat. Kabeh sasebutan bieu keur kami karengadene, kumaha bebandinganna jeung nu aya di urang? Jeung pamanah rasa bari kerung. Nyai Subang Larang imut heula. Wahyu teh meh sarua jeung wewengan, ngan wewengan mah bisa tisah bae. Ari Wahyu datangna tinu Maha Tunggal Gusti Allah. Firmannya eta parentahna mun di urang mah purbatisti purbajati tea. Malaikat iya oge hese bebandinganana kitulah di urang malir ibarat Sunan Ambu, Bujangga jeung para pohaci. Rasul Agung Muhammad komo ieu mah. Di urang can kungsi aya parantaanan panataranana hese pisan bebandinganana. Di urang can aya nu disebut Sang Sadujati. Di urang aya nu disebut Sang Sadujati tapi jauh pisan mun dibandingkeun jeung kaluhungan Rasul Agung Muhammad. Kitab suci di urang mah pustaka nu dianggap suci, bedana pustaka di urang mah meunang ngimpleng manusa. Ari Al-Qur'an mah estuning firman-firman ti Gusti Allah nu dicatet ku sobat-sobat Rasul Agung. Salamat artina waluya rahayu, akhirat mun di urang mah kahiangan. Jeuk Nyai Subang Larang bari tuluy ngarenghap heula. Pamana rasa hookeun ngabandungan dadaran carita Nyai Subang Larang nu sakitu norolongna. Tetela lain bantrak-bantrakeun. Kumaha karasana ku dia antara memeh asup Islam jeung sanggeus asup Islam? Pamana rasa beki panasaran. Leuwih tingtrim, leuwih puguh udaganana. Tembal Nyai Subang Larang tandes. Kumaha carana mun aya jalma nu hayang asup Islam? Gampang pisan, tinggal maca dua kalimat syahadat. Nu eusina kami ngaku kalawan percaya eueuh Gusti nu disembah iwal Allah, sarta kami ngaku kalawan percaya yen Muhammad teh utusan Allah. Ngan sakitu kituna gampang pisan ngedalkeun nama, ngan nu hese teh ngajalankeunana. Jeuk Nyai Subang Larang. Pamana rasa ngahuleng salila lila. Nyai Subang Larang pamuruna angger marahmai. Saeutik ge teu tembong gimir nyang hareupan lalaki gagah tur kasep di hareupeunana. Jadi aya karep rek asup Islam Ki Sunu? Jeuk Nyai Subang Larang. Pamana rasa ngajenghok. Aya keneh nu pageduk jeung ieu angen-angen. Tapi nu puguh mah kami kataji ku ageman Islam. Mun diteuleuman leuwih jero tangtu bakal pirang-pirang pulunganeunana. Tembal pamanah rasa. Keur kami mah lain pulunganeun deui tapi dijinemkeun dina ieu angen-angen. Jeuk Nyai Subang Larang. Pamanah rasa unggut-unggutan, sabot itu dur sora bedug. Ngong nu adan ti masjid. Nyai Subang Larang mairan sora nu adan. Rengse sora nu adan, Nyai Subang Larang tamada. Hampura bae Ki Sunu, kami kudu sembahyang heula. Kituna teh bari tuluy undur. Nyai, kami gerek tuluy balik heula pangbejakeun bae ka Ki Panghulu. Jeuk pamanah rasa. Nya atuh ari moal ngadaguan mah. Jeuk Nyai Subang Larang bari ngajanteng di panto tukang. Astagfirullahaladzim. Nyai Subang Larang ngusap beungeut nasabada salat leng ngahuleng salila lila. Sajeroning ngahuleng, Ki Sunu mindeng ngolebat nembongan. Lalaki gagah tur kasep nu keukeuh tanggoh lir batu karang hese diperuhkeunana. Sabot kitu ku lutrak pantopang keng kobong aya nu muka. Nyai Subang Larang ngalieuk, embong Nyai Nawang Sasih batur sapangkengna putri raja wewengkon ti kutatandingan.
Berwirid atawa keur ngalamun teteh? Jeuk Nyai Nawang Sasih bari seuri. Duanana. Embal Nyai Subang Larang. Bari muka mukena na tuluy cengkat tina pangsujudan. Baru Nyai Nawang Sasih nyureng. Sabada wirid teu karasa bet kabawa ka panglamunan? Jeuk Nyai Subang Larang bari imut. Ah, paling ge inget ka nu kasep urang sindang kasih. Jeuk Nyai Nawang Sasih bari harempoy emok rada nyarande kana bili. Teu nyalahan Nyai, teteh banget panasaran ka kirakean Sunu. Naah, aya lalaki teuas-teuas teuing. Teuas lepah manana teteh? Dadana atawa puputeuyanana? Jeuk Nyai Nawang Sasih bari seuri. Hus, ari Nyai, bet nu lain-lain. Lain nu karituna tapi ajen dirina. Ari sugahan teh. Boro-boro cakal-cekal pa antel kulit ge teu kungsi. Nyai Nawang Sasih seuri. Salila di pura dalem can manggihan lalaki gagah tur kasep jiga kirakean Sunu. Jeuk Nyai Nawang Sasih saengangna. Baru Nyai ge nelek-nelek nya. Jeuk Nyai Subang Larang bari teu pupuguh aya nu ngaheam kana hatena. Nanajaka. Jeuk Nyai Nawang Sasih bari ngareret ka Nyai Subang Larang anu melengek. Kunaon Nyai? Lain Islam. Embal Nyai Nawang Sasih tandas. Nya, menjaka. Jeuk Nyai Subang Larang jeung diteuleuman teh bangun nu nyosok jero. Tetel manehna teh jelema ngarti kana purbatisti purbajati Sunda. Hartina lain jelema jore-jore. Boa wasi bisa jadi mun nyawasi beki panasaran. Panasaran kumaha teteh? Hayang meruhkeun tapi ka manehna daekeun tepikeun ka manehna daekeun asup Islam. Nangges ka irong piasileun kitu teteh. Sugan we meureun ganjaran keur teteh bakal nikel. Kade we kaceo teteh. Sing percaya we Nyai. Kungsi pasine rek tepung deui. Nyai Subang Larang gideuk. Har, tepugu. Nya tadi ge da bubuhan we dititaku Ki Panghulu. Jeuk Nyai Subang Larang. Bangja teteh mah geus dipercaya nyang hareupan semah ari kami. Rek iraha tamna. Jeuk Nyai Nawang Sasih semu humandeua. Ku kayang ge tangtu parang. Jeuk Nyai Subang Larang ngopahan. Iraha teteh rek mulang ka Singapura. Ah, saenyana hoream betah keneh tapi dalah dikumaha kasebut nangges hatama. Harti nangges rengse. Isukan atawa pageto nges isukan atawa pageto ge aya nu mapageun geura. Jeuk Nyai Subang Larang bari neuteup kosong kaluareun jendela pangkengna. Ari kami rek jeung saha? Nyai Nawang Sasih reuwaseun. Eta pisan nu jadi kabeubeura teh. Kulawa kamulang atuh teteh. Nyai Subang Larang tungkul. Sanggeus satengah bulan paman lengser geus puncengis datang. Satepungna jeung pamana rasa ngagorah sagala diceritakeun. Jadi apa keneh paman? Jeuk pamana rasa basa paman lengser nyeritakeun kaayaan Nyai Putri Ambedkasi. Paman lengser tungkul teu nembal. Ayo, ayeuna, ayeuna keneh urang nepungan Ki Panghulu. Jeuk pamanah rasa semu maksa. Baru nah bet kejot borosot. Apanan kami ge capek keneh anom. Ulah kapalangnya bela paman. Har, kepuguh asana teh ari anom ngabelaan saha. Ngabelaan Pondok Kuro. Atuh nu kitu mah bisa isuk deui anom. Jeung barina ge Pondok Kuro teu dibongkar-bongkar teuing mun kitu. Paman nya ah ka kami. Nah anom bet nanya kitu. Hayu ayeuna urang ka Pondok Kuro. Nah kami non, nah kami teh teu meunang capek anom. Pamanah rasa ngajenghok. Ku kami ge geus ka judi jeung ka surti najan
kami can ngalaman apanan urang teh sarua lalaki. Tangtu aya nu di anjing cai. Pamanah rasa rep geuneuk rai pias. Dadana ngaheab ti korona asam lag, biwirna ngageter. Paman Lengser seuri surti. Rek nepungan cawene mah jung bae anom, keun urusan mantuan pondok kurang mah bisa iraha bae. Urang teu kudu ngajaga omongan nu teu hade. Barina ge urusan kahadean mah ulah aya nu dipamrih, kudu celik putih celak herang, masih inget anom. Kapan anom teh kasebut keur tapa di nagara? Amarah nu ngaguruh nadadadana. Dikitukeun ku Paman Lengser lir ruhak di ceos. Kami kacida kata jina ku pamadegan nu panceg jeung pamanah rasa. Sakomo deui ieu mah geulisna kawanti-wanti. Lain kituna paman, tapi ku galindeng nama capustaka Islam. Ulah ngagiwar anom, da mun teu geulis mah cantang tu anom kapengpeongan. Tapi manehanna teh kapi adi kami paman. Har ari ka Nyai Putri Ambedkasi apanan sarua. Pamanah rasa teu nembal. Moal-moal paman, sabab manehna beda ageman. Kami bakal pageuh ngekehan Purbatisti Purbajati Sunda. Har panjang teh dia geus asup Islam anom. Pamanah rasa gitu. Yo atuh ari kitu mah capek-capek ge kami rek maksakeun nganteur. Ceuk Paman Lengser beri cengkat dina amparan samak pangkengna. Harita keneh pamanah rasa jeung Paman Lengser miang ka wewengkon Pondok Puro. Bagiaki Sunu Ibogel lawas pisan tarangan jang ka dieu. Ceuk Syekh Ahmad sanggeus pahareup-hareup di rohangan tengah imahna jeung pamanah rasa nu dibaturan ku Paman Lengser. Nyaeta atuh kasebut nu balanti kulakuli karasana teh asa dibeberik wanci. Tembal pamanah rasa. Ih, mungguh kitu ari hirup mah Ki Sunu. Ceuk Syekh Ahmad bari unggut-unggutan. Aya hiji patalekan ti kami Ki Pangulu. Ceuk pamanah rasa. Pok dadarkeun Ki Sunu. Ulah asa-asa nu sakirana ku kami bisa kajawabnya dijawab, mun teu bisa hampura. Ceuk Syekh Ahmad bari seuri. Lamun hiji jalma luareun Islam tapi aya karep hayang milu mantuan waragad keur kahirupan Pondok Puro, nah bakal ditarima? Ceuk pamanah rasa. Aya syaratna, tembal Syekh Ahmad. Pamanah rasa jeung Paman Lengser melengek. Kahiji, waragad nu dibikeun teh kudu halal, artina lain meunang haram. Maksudna? Ceuk Paman Lengser mairan. Haram hartina meunang curaling, meunang maling atawa meunang ngadu, ari halal hartina banda nu estu ning ladang kesang sorangan. Hartina tina usaha bersih. Ceuk Syekh Ahmad. Pamanah rasa seuri. Kieu Ki Pangulu, kami duaan teh tukang usaha. Nya tina kula kuli bisa ngumpulkeun sababaraha ratus cepeng. Tina sakitu bagean ku kami di ancokkeun pikeun mantuan ngawaragadan ieu pondok. Kumaha tamun kitu bakal ditarima? Ceuk pamanah rasa. Nya ditarimakeun nu aya Ki Sunu. Oh, mumun sieun dia darek asup Islam mah. Ceuk Syekh Ahmad bari seuri bunga. Tah, lebah asup Islam mah kami keur mikir-mikir kene. Nu pasti kami kataji pisan ku ageman Islam. Mugia dia kasurti. Naangan-angan jeung negetih kami nempel pageuh keneh Purbatisti Purbajati Sunda. Ieu pamanah rasa tandes pisan. Mana lur cepeng teh? Ieu pamanah rasa ka Paman Lengser. Usiwal Paman Lengser ngaluarkeun duit cepeng 2 rajut dibikeun ka pamanah rasa. Ku pamanah rasa dibikeun ka Syekh Ahmad. Alhamdulillahirabbil alamin. Jeuk Syekh Ahmad bari nampanan rajut. Kituna teh dibarengan ku dumareuda. Kami ingat ka almarhum nu ngadegkeun ieu pondok. Ngangresna tangtu bakal sarua jeung kami basa narima waragad ti Gusti Maha Prabu Astu Pancana Suwargi. Jeuk Syekh Ahmad bari carindak-dak.
Mugia Gusti Allah mere ganjaran leuwih ka dia duaan. Amin ya robbal alamin. Cek Syekh Ahmad bari namprakeun dua dampal leungeunna dibarengan ku peureum tanggah ka langit. Kami moal lilaki panghulu amit mundur cek pamanah rasa. Baru narek kamarana lulusan teuing cek Syekh Ahmad. Loba hanca gawe ki panghulu gampang ke ka dieu deui mun sagalana geus kaharti. Cek pamanah rasa bari tuluy cengkat. Kami amit mundur ki panghulu. Jeuk paman lengser. Nya atuh ari teu bisa diandeg mah. Meh bae poho aya amana teh si Nyai. Jeuk Syekh Ahmad bari tuluy nangtung. Pamana rasa ngajeng jeung heula, kitu deui paman lengser. Hampura cenah teu bisa tepung heula, kitu basa si Nyai rek mulang ka Singapura. Jeuk Syekh Ahmad. Pamana rasa neuteup leleb ka Syekh Ahmad bari semunungan nahana. Ngan sakitu nyaritana teh ki panghulu. Jeuk pamana rasa bari ngarasa hanjeulu. Syekh Ahmad unggeuk bari seuri. Mata geger asup Islam di sunu. Jeuk Syekh Ahmad bari ngalengkah nganterkeun semahna nu ngalengkah murupan tohareu. Kumaha kitu cek pamanah rasa panasaran. Nya sugan bae bisa mipit sekar kadaton Singapura, tembal Syekh Ahmad. Pamanah rasa ukur bisa seuri mawur tuluy bae pamit mulang ka pamondokanana. Tiraha cenah mulangna anom? Cek paman lengser. Eta pisan nu jadi kahanjeuleut teh paman, iraha? Nah atuh tadi lain nanyakeun ka Ki Panghulu. Nya eta atuh asa didudut ja jantung. Bari leumpang pamana rasa teu lemek deui, tungkul bangun nu nyidik-nyidik pincakeun. Pamana rasa ngadak-ngadak ngarasa teu puguh lampah. Samar polah samar rampa. Laleuwang jara rauh paninengan. Neuteup taneuh ngalangkang Nyai Subang Larang. Tanggah ka langit mega bodas nu ayang-ayangan lir cindung sutra bodas Nyai Subang Larang tapi beungeut. Eureum ka deuleu beuntak karasa. Sapeupeuting pamana rasa teu saresa karejep-rejep acan. Nyileuk ngaherang neuteup kosong ka langit pangkeng pamondokanana. Sabalikna paman lengser kerek nyegrek kuarkir kawas sorak lecer. Isukna pamanah rasa bingung, bang baluh hatena dikemuku sorangan. Cai asa tuak bari, kejo asa catang bobo. Meninde urang mulang kasinang kasih anom? Jeuk paman lengser. Nya paman meningkeneh balik karunya kanu diimah. Jeuk pamanah rasa. Sejarah anu jadi pituduh, tapak anu jadi saksi urut karuhun baheula. Urang tendeun dihandeuleum hieung geusan sampeureun. Urang tunda dihanjuang siang geusan alaeun. Paranti cokot baweuleun di turuban kumandepun. Di wadahan cepu manik astagina. Dibuka kunu ngaliwat anu weruh kasemuna. Anu apal kabasana anu rancingas rasana anu rancage hatena. Asanggakeun waninggalih nu dipamrih jembar manah nu diseja. Rumaos abdi seueur saur nu teu kaukur. Ucap nu pasalia, tingkah paripolah nu teu merenah. Mugi ulah janten tunggul sirungan catang supaan. Cag urang tunda heula ieu carita Nyai Subang Larang dugi ka di dieu. Insyaallah isukan pageto urang sambung deui dina wanci anu mustari. Bawat sapanon carang sampakan sing hampuntena anu kasuhun hampura anu katedah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasuh.